Ngablek henteu. Aing asa kahinakeun ayeuna Lain minjem duit teh. Kahinakeun aing teh erek mere solusi ka sia. Lain solusi dinjeman duit mah. Ih, lamun sia teu gableg, ieu. Wadoyok di imah teu, wadoyok di imah teu. Aya di imah keur cicing. Ah, geus yap tuturkeun aing pokona mah piduiteun ieu mah. Lah embung aing bejaan heula. Ai sia geus teu percaya ka aing. Geus siap siap pokona mah meunang duit. Tanggung jawab aing masalah si doyok mah ya. Kira-kira sabaraha duitna? Geus siap, siap, siap. Geus siap. Mana? Geus siap sia mah loba omong. Sia mah. Istighfar ya. Istighfar sih Mas. Naon Si ai mah sia? Garong ieu mah. Aku mah. Moal dibere ieu mah. Istighfar sih teh wawan ieu. Ieu teh doraka, ieu doraka ieu mah lamun Ieu ieu teh hayam apa itu sih? teh. Hayam pelung, hayam pelung. Heuh sia lamun teh Jeung sia 200 anjing. Heuh lain tadi atuh aya bagian aing 200 mah hiap mana hayamna? Goblok. Sugan edan ngadenge 200 nu goblok langsung.